Raksaat Production. Si. Asik. Siap mari guys cicing temani asik. Si. Abi, ya. Can datang si dia. Dacan. Yang sing hawatos kana kurungan jamar. Saya kantun kena ayeuna mah tong gaduh pangemut naon-naon. Hawatos coba aduh. Aya kasarumahan ti isuk jedur pika sore tomper. Segala beak balanya yang teh apal serupa jeruk sadikis bener yang masak ini mah tuh kian cara bahula teh udah nyengat menyannya yang dagor wain sia bau tuh ya para reda rujakan ya teh sanggup pun tos atos tenang tenang tuh yang para antos sumping gini gak dia terus kalau hatur punten kasalira Aki Haji Gani geura tinggalkeun waruga kurunganana pun lanceuk Jamar Reda kahoyongna ku abdi bakal diteduhan tah ieu pisan anu sakumaha kahoyong eyang teh Neng Lastri. Jangan banyak ayang ge. Hayang anu ngora ning cara urang ge biasa. Bener ja. Ayang ge hayang anu ngora. Si horeng kitu. Wah, sia sih ngomongkeun aing. Hakan ku aing sia. Tari kolot bojong kaso deuleuh. Babakan rea hayamna. Beuki kolot beuki nyoso. Beuki gedean. Hayang sia. Mana ka dieu? Ka hareup Lastrina. Aya pikir saya naon Lastri teh dugi ka reuwas pisan. Lain naon nyi teh kasarumahan kasurupan salaki ece teh. Ayeuna sagala pamenta eyang teh geus diteduhan tu tempo ilikan nu dina barak dina meja geus teh kawadahanna meja daang geus teh kawadahan. Tuh dina amparan coba tempo udud dugan rujakan kopi pahit nog hayam nog muling nog sapi calana lepis. Tempo tu susu dukun nepi ka geuneuk, buja dukun nepi ka geuneuk. Ayah nama nyai jadi pamitana teh itu yang tercenoh yang tepang serang Lastri. Mana coba Lastri? Abina takut mau yang masih tanggung jawab akan macet. Sok-sok neng mau naon tuh ikan. Aki ge hari dengkil tu kira-kira yang ini ada sepinya itu gak kara umur-umuran. Aja eta atuhlah sok-sok hareup. Mana naon teh? Moal tanggung jawab. Pangapunten. Sing hawatos kana kurunganana cep Jamar. Atuh wayahna Aki Haji Gani ayeuna kedah ngantunkeun kurunganana cep Jamar. Hawatos pan cep RC teh jalmi kasep. Cep RC teh kasohor ka mana-mana budak teneng ludeng bari hade rupa. Pilaku rek kasurupan sapopoe. Saya saya. Tuh nya eyang teh beger tempok teh kakara umur-umuran. Cuma umur panggilan kana kasurupan teh ngajaran eyang beger eyang playboy juga deui mah. Aya pikir saeuna eyang. Bener mah kok kana eyang teh dipikir-pikir cek itu aduh eyang eta teh istrina cek Jamat. Yen deui da. Aing ngaleun Jamat, aing nyuruh nginjem awak ke Jamar. Ada lagi. Ada ya. Abak ya. Ayo. Ayo abak. Duh jadi era paradak nempon aja. Kakara deka nyawa beger eyang. Ngaja dong kasih. Kawut kuai. Mengasih kula saruana. Pak Neta malah nyarios ngelin caroge abdi. Eyang. Di Jelebut. Jelebut. Jauh dilebut. Ah,
Kaharep, lamun teu kaharep kurungan si Jamar ku aing mah ditinggalkeun. Neng Lastri ka payun. Mangga punten, punten saribu kali punten, Eyang. Mangga geura angkat, tinggalkeun kurungan Cep RC. Dia. Eyang. Eyang hayang hayo. Hayang hayo, Eyang. Kalai naon, berujakan, rokok, kopi pahit, kopi manis, nog hayam, celana lepis, susu dukun, ultra, lagi ada, teh botol, lagi ada. Siap, karekan dina jero beus, mangkes lagi ada. Lagi ada, hayam naon, atuh. Raksaat Production. Au-au. Au, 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 rek, orek, orek, umbuk, weh, weh. Kekara, yong, iya, yang kan kayak gini, yong. Unggal panggilan karena kasurupan, cara ngajaran gini, mesin kumayong 17, ge. Nah, ima ku aki haji gani, gini, tapi kak aja geler, gini. Si, siang akhirnya tuh percaya kainya, si. Oh, percantan, ke haji. Nah, siang ngomong, weh. Mun gitu, neme, gitu, di mana, nempo eyang, gitu, kak aja nakun, gitu. Disko sekarang ya gitu. Enggak dia, ngelatih dengan dia. Yang dia kot, yuk, yuk. Yuk, asin dari yuk. Cik, minta kayu api. Nah, saya ini pengen tak trik naon ya. Aduh, separupa yuk. Ya, ya. Maka tuh, karena dengan aing kot. Duh, hakan wais ya. Mun, mangal. Payah nak sih, laksanakan, mesti dihakan. Lastri, iya. Mangga iya. Iya cekal kayu api jiwa benul ne. Aduh. Tong aduh. Kira yang kena hidung iya. Tong ah, si benul hulu si aku iya. Ya, yeah. Cekal bebentul kayu api. Punten. Gerekeun kana hidung ayam. Astagfirullahaladzim. Aduh. Tos bersihin mah eyang cageur. Boro-boro. Mana yang digadeui. Aduh ya awas eh. Iya weh. Ah, iya. Atau sayang ke Abi Leho. Leho yang amis. Iya. Iya. Etek aja. Aduh, enak etek. Aduh, etek enak. Rawas ke? Rawas? Mohon rawas. Aduh. Banyak nama itu cianya. Saya yang kayaan kio, ya orang kena pasrah weh gitu. Perantos aja nak. Gus. Ayang di dudutan bulu iru. Ya Allah, kakara umur-umuran lebih kakir. Enggak, orang dudut. Dudut. Satu, dua. Lain ku sia, asik. Lain ku sia, celana panjang. Lain ku sia. Hei, awas lah, ulahnya laki balap. Hei. Kedah dikumahat seorang ku Lastri, Riyang. Lastina diungan ayahuna neyang. Hah? Ayahuna neyang. Cek, kerana on, penimbang si Jamal laku rebay. Diuk ngalahuna nanak, kare hati-hatinya ini, bisi ayah ada jodoh mudanya. Nah, yang diuk video. Alik video, Lastina calik video, Lastina calik video, Lastina.
Ya Allah. Cuk, tapi maksianku aja. Tidak naon, tadi masih jamar lapur. Bubu, nyor kaya gak bisa ngerebut aja oge. Saksianku aja, minta maso nagar. Iya, aduh, punten cek, Lasti calik tina lakunan eyang. Dan anak-anak, ini masih jamar di dalam ke eyang. Siapa nih lu eyang? Aduh, aduh. Geleser. Geleser. Aduh, esoknya, esoknya, esok kenceng-kencengnya. Laras. Apa satunya? Eh, si Jamar kuair di bawah. Wayahna, Neng Lastri. Neng Lastri na goledak. Ganti ngaran tong Lastri. Ya kena naon gemukus nami kumaha kumaha gedapon. Salira. Lamun si, lamun mane teu ngawaru si Jamar di bawah ya. Si Jamar di bawah. Wayah nawe neng dak amalis hari dengku balas ke paduka di tadi bubu susu ngebujang hari dengku wayah nawe neng untung production enggak nama sabar itu lah nang tidak aku juga tiga itu sabar dah orang tuh enak dah kayak ayah kapal lain nawan diri ayang mangga gerawat cah sabar karena abdi ingat ce punten ce aduh. Tidak naon, jadi masih jamar lapur di bawah. Ayuna, Lastri, nangtuk. Aduh, paur. Mua. Si dan nangtuknya paur, aku. Yang tidak paham. Lastri. Mangga, ayam. Nangtuk, padek. Nuka. Aduh, imit na Lastri, aduh. Hai! Aduh. Gigi. Yamaru. Atau satu eyang, atau segera. Itu lagu itu asetipu irama na. Rumpaka. Mohon ya. Sapa rantos abdi ngadeg kumaha deui? Diuk. Cici ngatutung dicepung. Wayana yang Lastri sing karunya jadi itu apa urat teh bebelan cerita takat teh dah deh. Ya tapi api alim di gumang gak mau coba cerita panama ting ngang dicepuk alim. Banyak ayam ada di ting ah setengah arti ayam korowat kerana cinta tu. Cara bela abi mah. Cici neng wayana tembak gumang kayak ganti rugi mah. Tenang soal ima tenang. Gak awas ya hadir. Alim. Aduh cici terus kita tolong kata cici. Ini kada naon. Teng Lastri, kini mang si jamar lapur mah pasah di kumaha ge ku eyang. Sok. Dia. Eya indek ge teh eyang. Aya. Ku eung bonang. Ya, eyang ge gede eyang, hayang ngobyok. Raja boy ko palamon. Lek. Cing atuh eyang. Sim kuring salah kudukun ngahaturkeun nuhun ka eyang teu nalipak maneh. Eyang teh moal balik.
Betah kene aing di masih jamar betah. Aing betah kene, tapi aing aya kahaya. Meni eueuh aweusna ka kahaya. Hayang naon deui? Lastri lamun teu daek dikawin ku si Jamar. Si Jamar ku aing bakal dibawa ka rungananna. Cepat. Teh. Neng Lastri. Teh pamenta tuh. Lagi itu makan imbati. Ayahnya kudu daek dikawin ku Cep RC anu lucu sadunya. Ulah mumpang sing emut Neng Lastri. Ibu Rama Neng Lastri teh baheula kungsi dipikanya ku si Cece. Ayeuna Neng Lastri kudu daek kawin. Cia. Abdi Kang Jam. Bagja tinemenan. Syukur. Lamun sateges namane geus nyeluyuan aing hayang kawin isukan. Hayang diarak ku Cing Rengong. Ieu geus ulah nyalahan deui. Teuna naon ku abi dikawinkeun Rido di Candung oge. Tapi na si Lastri na can ngomong. Neng Lastri sok. Sok wayah nawe ima itu ngubaran eyang. Malu anjana eyang playboy. Ayah itu jadi lonely boy. Gitu. Lamun mane. Sanggup dikawin si Jamar mau sina ku berenang di alam dunia. Sanggup. Wayah na Neng Lastri. Sing khawatos kana karung. Iya. Asa abong deui abdi kudu kawin ka Eyang. Tibang lamun pikak ki wariga asat acan aya hiji gadis nu meunangkeun Eyang. Nya, tapi ieu mah urang teu sapados. Ya. Nyebut kana aing ku ieu mah. Ah, siang harewo si asik si arek nipu aing bedul sia. Aing awas sik. Aing awas sik. Yeuleun mah teu si Jamar lain. Yeuleun mah teu si Jamar lain sik. Yeuleun mah teu si Jamar ieu mah aing. Mata aing Nani sakitu we di tadi. Aing geus kesel. Alah, geus kesel. Muhun Eyang komo abdi mah langkung kesel. Abdi teh langkung dikesel, Eyang. Jadi loba do ka sarubahan dia. Rek ngaduk-duk wae sapuluh ye. Hah? Mabejaan rek ngaduk-duk ramo wae sapuluh. Hah? Ana sis atoh dari aing aya nepi ka bileu teh sapuluh keneh wae. Hah? Ya, kangge abdi saleresna mah teu sanggem ditikah ku Eyang. Heuh. Lamun teu sanggup, si Jamar ku aing dibawa. Hek wae dibawa ka dari salaki abdi. Wis, Neng. Saya segitu tulung atau gitu mah. Kurang kedah tutulung, kedah tatala. Kudu pinuh keikhlasan, kari doa, keur kasugemaan mana. Tak iya. Wayahna, Neng Lastri. Pulang muntah. Tidak. Tidak ada punya akan jadi caroge. Wayahna. Yangnya, dah igis kali nak yang kebalik beri asal sir sanggupan. Nyalah mulai nangis nyebutkan sanggup Neng Lastri, Eyang sanggup.
ini tinggalkan kurungan zaman hawatos. Satu dua tiga. Ayang kermecak eho. Satu dua tiga. Udah yang ini mah ke eho segala. Dikira. Wayahna Neng Las. Wayahna Neng Lasri. Tegas nama kudunya luluan dina hal iya. Kamu tersanggup? Jamar dibawa. Pikir dulu. Hanya aku yang sayang denganmu. Coba jawab. Siapa lagi kalau bukan aku dan yang mencintaimu, hei nenek-nenek. Tapi kan nggak caprak itu ini nyari tanah ya. Ya, sewaktu kau sakit, kau mengejarku, mau kawin dengan aku. Saat itu aku sangat cinta padamu, tetapi karena kau si menghalangi, aku tidak bisa berbuat apa-apa. Sungguh? Untuk apa aku membohongimu? Sekarang, apapun aku tidak peduli. Yang penting, kau menjadi milikku. Aku berjanji bahwa mulai saat ini, aku mempunyai itikad dan niat ingin kawin denganmu. Mau Lastri? Eyang cinta padaku? Cintaku bagikan kuku biarpun dipotong akan tumbuh kembali selama hayat di kandung badan. Apakah itu benar? Sungguh, percaya. Ya tenang-tenang Eyang abdi kawin, asal ayah persetujuan hilati. Cuci ya. Wayah na cia, kudu satuju. Wayah na cia, satujuan. Kumaha teh cia? Nya ari eceung mah teu nimang ayeuna dibawa mah ku Eyang ka nagri Eyang. Rek nyaluyuan we soal ieu. Wis katingali kelemangna bieu genep cenah. Masalah enak kali itu. Nah. Jadi dae. Nggak bersedia. Tegene teu malek-malek. Laras. Sang bulan. Opat likur. Aduh, nambah deui. Jalan gede. Sasapuan. Tegene. Teu malek-malek. Leknya. Leknya. Sanajan dicandu. Sanajan dicandu. Ikhlas. Ikhlas. Rido. Rido. Kalawan kalakuan anu ben. Tul. Seliputi celah. Numpak. Tak penting nama ada orang di mana deui. Tuhnya Eyang es waktu itu mesin parupa terus serang Neng Lasri emang mengadukun 10-an bulan kakara dikecerok susu kakara baru kasaruh makan deui teuing manehanna sugan ngalaman sugan biasa ari bisa kamakoe geus ngalaman gitu tah ieu aduh ra dikira. Da kakaranya urang teh ari di nyot susuku. Saat production gitu lah. Cudem. Aiku Eyang we ya, Gusti. Meni asa ngareneng jeung Haulio. Iya. Kari dua deui. Hay. Nyae nama Eyang. Itu ya. Eyang mah nama geura mulang we perkawis mah. Tenang. Lastri bakal sanggup kakawin asal eta tinggalkeun heula kurungan zaman. Tinggalkeun. Teu sanggup. Upami sadaya teu sanggup. Berarti kumaha perkawinan urang bakal dibatalkeun? Hancurkeun wayang dunya. Diidap tangkal cau. Aing geus ngamuk. Aing jago karate. Peuyeuh benul satoko di karate poe buncrat. Nya mohon yang atas, Bang. Ah, aing mentadeuy dabegan.
Maksana kangen naon? Supaya ngena ngompol. Doga. Doga ala laus deukeut ala. Doga. Duit. Duit. Wah. Aing minta udud. Suruh tu. Hei, di Samsu. Tuh nyayang deh modern teh. Kumaha karuhun deh. Menyan bade. Wai, naon menyan baso. Hei. Ganti ku baso rupa-rupa. Loh, aing balik. Tapi aing kawinkin kalastina poisu. Laras. Eyang sanes. Lain. Omon. Anu diinjeman kurungan. Kurung hayam. Hei, siap mohon. Mohon sanes kurungan sanes. Kurung asli. Jamal kawin ulah pada mung nyarehkeun teh cara bareto. Kade. Di jamal waktuna kawin ku dek kalalanteur, malabring. Ulah cara bareto nu geus sanes direncanakeun teu daek ari nit. Mabatalkeun kedua poyeun pan rugi ka sararea ulah deui kitu. Ayeuna mah kudu daek. Abi kalalanteur daek di sedanan, daek di mobilan. Teh ieu. Mohon eyang nena mangawe eyang magera muli sing karunya kana kurungan nana jamar atuh perkawis amanat-amanat na mangga mangkos babi dilaksanakeun kawin teu naon kitulah dapon ayeuna mah jadi kurungan nana salamet bagja lugina tenang ulah seur tinggal heujeun yang beli aya naon-naon wayahna Neng Lastri anjeun kudu pasrah. Dari cece mabajak temenan mangga teh teuing teu sawio sanajan di dua. Asik. Abi. Kadieu. Mangga. Kadieu. Aing pageto rek kawin. Mi hape si Jamar marumule ku sararea. Sing pinuh kabungaan, sing pinuh kabagjaan. Ayeuna moha. Ayeuna aing rek balik deui sakitu bisi maraneh arek ulin ka eyang ke dibere alamat telepon eyang 7-13-14 eyang dek balik hampura mana hampura mana eyang dek mulang ayeuna permios permios.